Barinya teh. Bari meureun da poena ge panas kieu. Hayang kawin win, hayang kawin euy. Hayang kawin win, hayang kawin euy. Pakai ah. Balik ah. Gusti, Uci, orang eta. Kira jangan segala, dia pakai baju saha ieu. Tadi ngapa? Omongin di wae. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Balik sia, ulang nyarakeun sia, balik sia. Balik, nanaonan balik. Datang salupan. Egang itu juga ucing modal. Balik, kira balik. Balik. Astagfirullahaladzim punya. Cek aing oge mati kudu ngaguguk ka kolot ge. Kudu ngaguguk kita pisah. Umur ngadidik kitu eueuh. Tuman. Ada mana yang jadi banci? Tuman. Kerakeun. Bukas ya Jung samantong sia kabelawetan sia Jung, kabelawetan. Kemana si Mara kucil tungguan teh ka mana nya? Aduh aing mah. Oh iya nih, Har. Ari maneh teu salah ningali kitu. Naon kitu? Ari maneh nanaonan geus ngamen. Ngamen. Wah, boga baju kieu lah ari maneh carekan ku indung maneh sate. Wah, Ari maneh. Ieu nu saha ieu nu kieu tuh. Di bawa balik ah. Ari maneh kituan. Hari ieu nu saha nya? Jiga nu si Ucil moal kitu ngurab di dinya. Rek dibawa we, rek dibejakeun ka si Ucil engke ipanggih. Alah, bisa ada deui ka undangan teh euy. Cep, meuni gaya. Satelana oge rek ka mana? Ada ke undangan tunggu adan lohor. Era moalnya make sendal capit ke undangan. Nya moal anu era mah mere amplop kosong. Wah, gagabah teuing tara make amplop kosong. Era atuh. Nu amplopna kosong kudu era. Heeh, eta mah siga tetangga mah uta meureun kitu mah. Nya, Jiga nama? heeh. Aja bejana ka Cecep si eta mah mun ka undangan sok kosong. Oh, Heeh, gitu. dari gosip bah kumaha we. Heeh. Sok cepat menyebar. Sok atuh rek ka undangan mah bisi tinggalin parasmanan. Nya moal moal tinggalin da beurang keneh. Ari mah uta diundang teu? Henteu, teu ka undang. Ah, nah apa tetangga? Biasa kalewat. Aya wae nya. Ah, iya. Yuk. Heula mah uta. Eta siga nu si Ucil. Iya, pamanggih. Ah, bener iman si Ucil parting ngitung. Soalnya si Ucil tadi saling ngitung si Ucil. Heeh, bikin atuh ka si Ucil. Oh, era tuh beraku ke undangan mau kieu. Poho deui. Ajarkeun erek ngado make nu kitu. Heeh, ayo nya. Heeh, sok.